Allahumma salli ala nabiyil hashimi Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala nabiyil hashimi. Ini Baghtah di dalam tafsir Jamal Alal Jalalain atau Futuhatur Robbaniyah kan disebutnya. Itu ada di atas kitabnya. Loba titaheun we. Surat nanti Muhammad Dinja dina lomari belah kaler ya Futuhat alias Jamal. Surat Muhammad tayangan 5 menit atau 5 menit balik deh lah. Nyaritakeun hal-hal anu terkesan spektakuler, pemahaman seperti pemahaman baru, padahal bukan pemahaman baru. Dalam kitabnya sudah lama, cuma teu dibuka gitu. Pan kitabnya tuh ngolomari wae pareng nyingsieunan saya mah. Itu persoalan kita ini, Pak. Gak pernah di kota-kota di tanah Jawa ini toko kitab apa itu kitabnya ngombrok ya numpuk tidak laku, artinya yang beli banyak, semangat masih bagus. Dari kitab tipis sampai kitab tebal, tapi sayang kelihatannya kemauan mutolaahnya. Persoalannya apa sih persoalannya? Ini ada sebuah persoalan, Pak. Kenapa rata-rata ulama kita tidak rajin mutolaah? Karena merasa bahwanya ilmu itu untuk orang. Di situ, Pak. Ilmu itu untuk orang. Ya. Ya. Hampir rata-rata ini di sini pentingnya jadi doktor lah. Bahasa kasar sama kita itulah. Kenapa saya banyak dipinta untuk membimbing calon doktor? Profesor Dedi Ismatullah di sini ketika beliau ke sini. Sebenarnya dalam kegiatan ini juga mau ke sini. Calon rektor UIN Bandung, cucu Kiai Haji Ahmad Sanusi, Gunung Puyuh, ketua STAI Gunung Puyuh Samsul Ulum. Beliau ke sini sengaja. Ada keperluan lah pada saya. Saya sampaikan, ya, no. Beliau di sini. Ajejen ini doktornya doktor, kata beliau. Ada lagi yang jujur, Ali Anwar, Profesor Ali Anwar di Bandung. Ketika saya sodorkan sebuah buku tulisan saya katakan, Prof, tolong baca nih buku saya nih, Ustadz Bodoh gitu. Saya mau alim bodoh dari kampung. Jangan gitu, ini profesornya profesor, kata beliau. Saya nggak ngerti gitu-gituan, wah juga kan sama aja nasibnya. Sering dipinta bicara di depan para profesor. Nah, harus diteliti segala yang berkembang di masyarakat, harus diteliti. Naon menu berkembang di masyarakat. Jadi jangan begini, perguruan tinggi gudang ilmu gitu. Yang berkembang di masyarakat kebodohan. Para sarjana mencari ilmu di perguruan tinggi itu untuk membela yang bodoh. Di kita terbalik. Orang mencari ilmu di perguruan tinggi sering-sering membodohi yang bodoh. Nu bodoh tetep kudu bodoh, dijual terus dijual, bodoh miskin, bodoh miskin. Manehna bala leungan miskin mah tetep miskin.
Ini setannya Indonesia nih. Jangan tak ngomong gitu. Lain budak anyar saya mau ngomong gitu. Lingkaran setan itu, lingkaran setan. Ada sekelompok mafia yang bermain. Ini sulit ditangkap ini. Wong yang nangkepnya juga harus ditangkap ya. Ya susah mana warna. Wong tar maling teriak maling. Ini maling. Cek situ maling. Daur awat tasalsul. Bukan sedang menyelekan ini. Saya punya obsesi, ini bisa diburak dengan nur ilahi. Kalau dengan kekuatan intelijen aja sulit dijebak. Dengan kekuatan ilahi. Nah, apa itu Pak Jejen? Coba gerah bahasa sederhana. Saya mau nanya nih kepada yang pernah nyantren. Dulu ketika Al-Mukarram berangkat ke pesantren, ada nggak bahasa orang tua yang ngomongnya begini? Ya kamu nyari ilmu untuk diri sendirilah. Agar sorangan. Pernah ada angkat tangan yang mau ke pondok, antara lain pesan orang tua begitu. Angkat tangan bapak yang ketika berangkat ke pondok pesannya begitu. Saya termasuk juga pesannya begitu. Hanya entah sarareate awe gitu. Pak Jajan apa salah? Nanti dulu. Bukan persoalan salah menyalahkan. Persoalan mengkaji. Beda Pak. Menyalahkan dengan mengkaji beda Pak. Mengkaji, meneliti, akhirnya keputusannya salah. Beda dengan menyalahkan. Menyalahkan sering-sering nu benar dianggap salah. Ilkam min muzayyibin sohiha likaunipah bihi kobiha. Banyak yang menyalah-nyalahkan yang benar karena dianya bodoh. Bedakan antara menyalahkan dengan meneliti kesalahan. Saya kerja di dokteran ya. Tak saya sok nyieunaan ge. Loba nu hayang jadi dokter di bing-bingna ku anak sarata lah punten lah. Lunguh-lunguh teuing da. Cuman kiwari mah jelema na sarah romong heuh. Ini disertasi juga saya bantu. Lulus di McGill University. Sri Mulyati jadi dokter. Oleh berapa orang dia di sidang? 10 orang mahasiswa internasional. Apa itu? Profesor internasional. Sudah diterjemahkan sekarang ini bukunya. Ada di atas. Di meja Bapak. Ya, buku. Disertasi. Apa namanya disertasi? Bukan yang hitam, buku biasa. Jadi ngalah ilmu eker-eker. Serangan kilang baraker. Ini kalimat tidak ada dasarnya. Di Quran dicari tidak ada dasar. Paling ibda binafsik kadiya subna. Menganggap bahwa ilmu untuk orang lain lebih banyak daripada ilmu untuk sendiri. Perhatikan kalau perlu. Menganggap bahwa ilmu untuk orang lain lebih banyak daripada untuk diri sendiri. Dibalik untuk diri sendiri lebih sedikit daripada ilmu untuk ini kekeliruan besar secara filsafat. Filsafat mantik maksudnya. Ternyata saya alami 30 tahun ngurus orang lain, jutaan yang saya urus, Pak, mohon maaf. Di Sukabumi 2 juta, kalau saya sekarang di Jawa Barat, ya saya ngurus 40 juta gitu aja. Ketika kita naik ke level nasional, yang ngurus 200 juta gitu. Naik Asia Tenggara, hitung aja. Malaysia 25 juta, Singapura 3,5 juta, Tului Thailand Selatan 10 juta, Filipina Moro Mindanao 10 juta gitu. Jadi senang atau tidak senang, diakui atau tidak, wong saya diperlukan oleh manusia sekian ratus juta itu.
Jadi karena saya ngurus ratusan juta, saya harus paham budaya ratusan juta orang. Jadi setelah saya menjadi ngurus pesantren, ngurus umat, ngurus organisasi, terbalik. Ilmu untuk sendiri lebih luas daripada ilmu untuk orang lain. Diulang ngomong. Saya tahu Anda nggak pernah ngomong gitu seumur hidup. Da teu kapangih nu kieu mah lamun lain ku make jalur karomah mah teu kapangih nu kieu. Yang saya sebut sulit dicari kalau dengan intel-intel biasa. Dirasakan oleh saya. Untuk ibadah saya sendiri, kitab 3 lemari nggak cukup. Untuk orang lain, hadis arba'in gitu kabeh. Saya ceramah menggunakan hadis-hadis dari hadis arba'in 40. Paling yang digunakan oleh saya 10, Pak. Gente. 10 paling 10. Jadi ilmu itu ternyata lebih banyak untuk diri sendiri. Ngawuruk santri sakieu sabaraha hiji sih kitabna 40 siki paling kitabna. Ngaji kitab 40 teh geus pesantren. Super zaman ayeuna mah. Nu masih kene wani ngagorengkeun pesantren saya mah nu boga dengki eta mah. Naon ilmu gentur teh ditinggalkeun ku saya. Ilmu ciarasas, ilmu sadang, ilmu cikole. Quran hadis tauhid fikih tasawuf nahwu saraf mani bayan bade makulah tadu istiqom munadzarah mantiq diaji kabeh. Tadi tinggalkan ilmu Ciborong. Saya dengan Mbah Maktum. Kenapa selalu saya kalau ada acara di Mbah Maktum, Yai Maktumanan di Bokan Ciwaringin, selalu cecen. Karena sepemikiran. Modernnya modern tidak terkontaminasi. Bukan tidak modern, tapi modernnya bukan modern kebablasan. Tetap salaf ada akarnya. Akar kuat kaluhur kudu kaluhur. Akar wungkul teu kaluhur badul ngaranna. Kalau akaran heureuy karena akar harus kuat ke atas terus. Asluha fil ardi wa faruha kan gitu. Sok ana mah sanggup diuji. Saya sudah jadi perumus sekarang. Sudah jadi pemikir, sudah pembuat sistem. Bukan lagi ikut sistem, pembuat sistem, mengkritik sistem dunia saya. Sistem dunia salahnya ini. Hayo pak, penglunguh teuing pak. Akhirnya kecerdasan Anda nggak keluar, terlalu tawadu. Cerdas, secerdas-cerdasnya, tapi jangan sombong. Tawadu, tawadunya, tapi jangan bodoh. Itu yang disebut bebas hambatan. Buat jalur kecerdasan, bebas hambatan, tapi tidak melanggar tawadu. Tawadu setawadu-tawadunya, tapi tidak jadi orang bodoh. Dibalik ya nama. Kilang barakeur sorangan euy ngaji teh keur batur tuh. Da saeutik kana keur batur. Dari pemikiran ternyata ilmu untuk sendiri lebih banyak, maka teu kudu boga pasantren, teu kudu boga jamaah, teu kudu jadi mubalik gede, mutolaah kudu getol sararea. Ini banyak keluaran pesantren nyantren puluhan tahun, 12 tahun, 13 tahun karena tidak punya nasibna teu jadi ajengan, kitabna dibikeun ka batur. Da ku agang teu mangfaat. Kopek keur maneh jig jeung peti-peti nabikeun. Pak, kenapa kitab diberikan? Buat apa saya? Jadi mubalik enggak? Jadi pemimpin enggak? Punya pesantren enggak? Ini ketololan umat Islam Indonesia. Dengan pemikiran kilang barakeur, batur keur sorangan. Saya balikkan pemikiran ini. Saya berani melawan arus jelemana. Yuk, wahai pribadi-pribadi, Anda bukan tokoh, Anda bukan ulama, Anda tidak punya pesantren. Ari ngala ilmu teh cing loba keur naon? Keur bekal ibadah pribadi. Quran sakuran teh salamegeun soranganeun. Semua harus. Anda ulama bukan ulama, ilmu mah kudu luhur sararea.
baru Islam akan kuat. Coba Anda ke Iran, walaupun saya belum ke sana, saya bisa membaca dari jauh sebab saya banyak referensi. Komunikasi di Iran untuk jadi ustadz kampung di urang mah ustadz kampung ecek-ecek masantren ge anu kur 2 poe di ponok tanda bisa ngomong meusan khutbah we ayuhanna sitakullah ngimaman we jadi ustadz di urang. Boro-boro wawuh jeung ma'rifat, boro-boro wawuh jeung hikam, boro-boro wawuh jeung tarekat, jeung suluk, boro. Tukang gapleh kan. Membelegu, tar di kopeh-kopeh aja. Kemana-mana. Enjoy aja jadi ustaz di kita. Coba lihat ke Iran. Di Iran itu yang namanya majelis ulama, lembaga itu berwenang untuk ngetes semua orang yang akan menjadi pembina umat. Rek jadi khotib, rek jadi ustad, rek jadi tukang pidato, mana sertifikat? Kalau di kita jadi majelis ulama, mana? Waduh kami belum punya. Anda harus masuk dulu. Tes dulu berapa meja yang ngetesnya. Di meja ini dites Qur'annya, di meja ini dites hadisnya, di meja ini dites tauhid, fikih, tasawufnya, dites dulu oleh semua. Lebih sulit jadi ustad ketimbang jadi sarjana. Sarjana di sekolahan, diujinya ku kelompok. Kalau untuk jadi ustadz langsung ngurus umat, tidak boleh bebas. Lebih sulit daripada jadi guru di sekolah. Sebab ini ngurus umat. Saya ketemu di Madinah, saya ketemu di Mekah dengan beliau-beliau. Saya dialog dengan beliau-beliau. Untuk jadi ustadz kampung itu, ngurus 500 orang jamaah masjid, itu harus sudah jadi mullah. Mullah te al-arif billah. Geus wusul. Kudu geus wusul. Ayo belajar Pak, belajar. Kita ini bodoh Pak. Cuman karena harus cinta tanah air, tanpa gaul, nepakan dada bari bodoh. Ayo. Bangga dengan negara harus, bangga dengan bangsa harus, tapi bangga dengan kebodohan salah. Syukur mun pemikiran saya didengar oleh seluruh umat Islam di Indonesia minimal. Didengar mah didengar, dan can pernah ngomong ditolak sama. Di Sabang tika Merauke ngomong. Di mana-mana ge omongan kita diterima, da bener ku sararea, bener, da kudu kieu mikir teh. Tapi aider diajak mah deui resepna lalajo. Lain jadi barisan. Innallaha yuhibbul ladzina yujahiduna fi sabilillah saffan. Tasbih ngabaris. Minimal lah iyalah. Alumni hikam sugan. Mun tahun kamari 500, tahun ini 800, dan kamari gelo Bandung gilu deui, anggap kabeh 500 ya lana. 500 bagi 2 lah, anu barudak keneh di peronok keneh. Anu geus aktif di kampung. Coba orang solid, Pak. Kelompok mana anu cara berpikirna kieu? Sok. Mun aya batur syukur urang diajar ka manehna. Ya, paling mentingkeun golongan sorangan. Aing benar batur salah. Lain pembina umat gitu mah, kelompok kecil. Kullu hizbin bima ladihim farihun. Jelema kelompok nu kitu mah sobiah disebut ku aing. Matak saya mah tong ditanya saya kelompok mana, saya mah kelompok saha nu hayang. Jeung itu jeung ieu ge, urang teu boga musuh. Ya, jadi ilmu mah kilang barakeur. Keur sorangan, keur batur atuh. Da ilmu malah bakene keur sorangan daripada keur. Aya geus ratusan tahun kituna, hese diomekeun wajar we. Objektif saya, wani diangkat kena disertasi. Sidang saya ku 10 profesor, dilawan ku yang profesor. Tak, mentak ketika saya diuji S1, saya diuji S1 Pak, diuji Pak. Di sebuah ruangan, doktor, profesor, nguji saya. Nguji na, ya orang bejakeun seetiknya pun teh lain sombong. Kang Haji mah lain nguji, orang ngaji we nya, geus mimiti ngalehan teh. Nya ngaji. Ana satu mana ngaji-ngajian cenah. Teu loba cinta kumaha we teh langkung. Sanajan pribados jadi kiai gede cek batur, pribados mah teu embung diajar. Pribados di pesantren salaf disebut jago ngaji, puting di perguruan tinggi mah bados eta.
Nu paling penting mah saya nyontohan ka babaturan yen jadi kiai sagede kieu ge bodoh keneh kudu diajar keneh. Cek cararea nu mahal teh etana. Pantar ajengan jajan da kuliah keneh. Bari kuliah ge mang tahun-tahun terkatung-katung da jelema kurang biaya Pak. Ya. Nah diuji heula ku sararea. Almarhum Bapak Dr. Usman nu nguji simkuring. Ajengan punten tiap ajengan ceramah di Masjid Nurul Ulum, di Masjid Nurul Asro, di Pusat Suryalaya. Abdi pendengar baik ajengan. Dengan hormat henteu ngalingsemkeun nu sejen. Yang menjadi panutan saya ajengan. Ajengan teh kieu cek beliau. Saya ajengan ditopang deui ilmuna ku ieu ku ieu ku ieu ku ieu. Ngujina teh kitu. Namahan wawasan ka kuring. Nangkep kana tuur kuring. Naon deui Pak? Oh sakitu aya ti abdi. Genah deui. Hayu. Ah, ini rektoratnya gudang para profesor teh. Para profesor di Jogja, di UIN, di Jakarta, di mana. Jadi gitu hadirin, kembali ke tadi bagtah. Kitab sudah banyak. Loba keneh menang baheula daripada menang ayeuna. Jago keneh ulama baheula daripada ayeuna. Bodoh jelema ieu. Wanis. Ngarang buku nage ala duit. Lain hayang nyebarkeun Islam nyebarkeun Islam. Imam Ghazali nyusun Ihya. Sekarang diperbanyak. Apakah keluarga Ghazali dikirim duit dari pabrik? Ikhlas. Jurumiyah nyusun kitab. Geus sabaratus tahun ku sadunya dipake. Saha nu setor ka kulawargana? Ikhlas. Ittabi'u ma la yasum ajra. Eta nu mangpaat. Araragul ku buku menang zaman ayeuna, buruku bangsa karaditu. Nu baheula pake. Nu bukti nyieun wali eta. Jelema ayeuna saha nu bisa nyieun wali? Cek anake heureuy wali-wali daya paling enggak. Wali murid heureuina Bahasim teh wali murid. Ya. Jadi bagtah itu 7.000. Cek kitab. Kitabna ieu. Bisi pajar eueuh kitabna. Ayatna atuh ucu, ayatna teh mongkeun. Nya kolot kudu neangan ayat. Dan emang ngahodaman teh. Ciri kiamat. Pangarsa ama salah jamu ka kuring. Jang kudu boga ciri kiamat, jang. Kamu teu nu ama hae gae an pulang gendeuy nya dengan hiji mangga. Tah, guru nyaheun ka urang. Betul, saya belum punya ini tanda kiamat 52 tanda kiamat sugro, 10 tanda kiamat kubro. Diajar ikhlas. Mun meunang eta kitab hayang keur diri sorangan jeung keur umat. Alhamdulillah di Madinah tepung jeung budak ngora mahasiswa namanya si Hodi Salim. Orang Batak Mandailing. Selalu ngawal saya kalau kemana-mana. Pak Kiai, saya selalu ingin mengawal Pak Kiai kemana-mana. Apa perlu Pak Kiai? Saya banyak keperluan ini. Nanti saya carikan Pak Kiai. Ya. 100 benar kitab. Koper atau kopi. Hesen yang di orang. Coba orang tanya, geus aya ciri kiamat can ayeuna? Sebut nu kahiji naon? Perzinahan. Pemabukan. Wanita kehilangan rasa malu. Lebih banyak perempuan daripada laki-laki. Bangunan linggi. Anak jadi tua terus. Nabi palsu terus. Tuh, teh kakalepekan karek sabarasi kita. Datang make kitab maneh ngomongna. Kata mah hadis arba'in nu kitu mah. Sahadis. Jadi dia 52 tanda. Dari mana tanda kiamat sugro? Tanda bukan kecil. Kecil dalam arti apa itu masih agak jauh-jauh gitu. Tanda kiamat kecil. Pertama lahir Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu nabi terakhir. Hartina memberi informasi kepada kita semua. Dunja terhengesan.
Nabi Muhammad diangkat Nabi Muhammad wafat, itu tanda kiamat. Tuh nya ieu make kitab mah ngomong teh oke. Henteu ieu teh di urang teh tara make kitab sakararap-karap ngomong teh make kitab lemet dah hayang buburu pidato wae jadi jelemana. Ngaji ti dia ge geus atuh lah yang geura ngomongkeun. Alah dah beda reret ente teh sage nya pan saya teh kos ente tadina. Mun manggih keterangan teh hayang atuh lah yang geura pidato aing aduh mana teuing sohorna aing mun bisa ngomong kieu. Beunang ku geus kaangseuk. Esege boga daya dengus. Lain hayang make heula tika jadi sorangan lain. Cek anak ge lamun mere baju alus kene baju weuteuh ilmu mah ilmu urut make. Cek panggesa jangan gaos gitu. Tanda kiamat gitu. Tuh. Diangkat Nabi, maut Nabi, Baitul Maqdis dan lain-lain. Iya, 100 saah kelanan ke. Boy, mau pasaran kudu sabulan iki mah. Mal beres-beres hikamna keun heulanan. 7.000 Nabi Muhammad lahir di tahun kagenep 1000. Ti mimiti Nabi Adam ngitungna. Bisi salah anak bejaan. Mun didinya boga kitab nu leuwih akurat daripada anak. Pendapat mah tong sok kukuh. Ari kira-kira masih kena bisa disawalakeun jeung batur sawalakeun ilmu. Tong cek aing jajigur bajigur pugu cai kotor. Ulah kitu ilmu mah ucuk. Nah, kalau Nabi Muhammad dilahirkan di tahun ke-6000 sedangkan umur cuma 7000, dunia dari Nabi Muhammad sampai sekarang sabaraha ribu? Sudah habis belum yang 1000-nya? Istilah bahasa Sunda, kita ini berada di tahun emoh. Emoh teh sisa bonus. Seharusnya 1000 tahun dari Nabi Muhammad sudah harus kiamat. Tapi Allah memberi lagi bonus karena banyak doa dan lain-lain. Paling 500-an lah bonusnya. Hati-hati tong diomongkeun ka batur. Bisa dianggap macapruk heulana. Ada saya 500 ayeuna geus 400 1432 kali 500 tinggal baraha teu mastikeun sakitu puluh tahun deui kiamat henteu bisa jadi diperalkeun deui peralkeun ku urang antara lain aya keneh nu dzikir aya keneh anu inget ka Allah eta teh ku Gusti sok diperal. Nabi Muhammad pernah khutbah lau ta'lamuna ma alimtu la dahaktum qalila wa la bakaitum katsira. Nabi nangis, sahabat nangis. Inilah raaitu anna Israfil qad iltaqam al-qarna yantadiru sa'ah. Yantadirul amra. Saudara-saudaraku, kalau engkau sekarang melihat yang aku lihat, engkau tidak akan mampu tertawa banyak dan engkau akan terus menangis karena aku melihat tuh Israfil, petugas peluit kiamat sudah memasukkan ujung trompetnya ke lidahnya, ke mulutnya. Qadil taqamal qarna, menunggu perintah, tinggal tit di zaman Rasul dah. Lamun teu bisa nenyok ku panon sorangan, tanya ku mata batin percayakan hadis gitu. Hadis sesuai. Ima are nyoy jara di kiaina teh menang tu mak gitu. Lamun cara main bola mah ieu teh main bola kampungan mah kulit saatna bak bik bak. Mantak ajengan jajan ngomong nak kieu. Rek naon saya nya capeanan maneh. Kalau semata-mata karena wibawa, komara, harta, buat apa bikin pasarannya Ika? Buat apa? Kok marah saya mah geus gede teh baheula ge. Dakwah geus ka mancanagara, santri pesantren hektaran, cek ana ge mobil balata ka Mekah tiap tahun, tinggal sila ipis aja ngadehem. Nempuan balong ge kikituan teh. Biasana ge kana ritu kiai, lain nganyakeun perjuangan teu kaur jebrau di urang. Bener tak?
Saya mau mengadakan pengajian, punya harapan. Susuganan ke aya murid-murid hikam, lain murid si jejen. Saya pelayan, melayani ilmunya, melayani makan tempatnya, melayani segala macamnya. Demi Allah, demi ilahi kalimatillah, demi jihad. Jihad itu benar, tak kudu tabrak tubruk. Dan sebenarnya mah kafir mah tak kudu dipaehan, paehan mah kupurna. Bener tak? Apaan anu jara di Islam ayeuna teh urut kafir teh heuh. Ai sahabat Rasul lain urut kafir gitu. Nu kudu dipaehan mah kuburna jelema na mentong jadi aya keneh jadi Islam loba. Kunaon Cina-Cina di Sukabumi arasup Kristen kiai Islam itu bisa kadawahan Cina. Entong kieu jadi bagaimana mereka itu hayo he ngomongkeun batur nyerang lawan ku sia jeung bener. Hebat ekonomina kunaon ente ekonomi teh hebat itu baleunghar kunaon ente miskin. Ada 2 penyakit penyebab miskin ditemukan oleh saya. Bismillahirrahmanirrahim. Otak tumpul, doa mandul. Sok bawa naon cenah? Diajak mikir, ngelepek gitu. Ngitung duit samiliar ke miliar. Anak encek kelas genep SD geus ngitung miliaran, Pak. Sebab dia sehari-hari dibina dengan bisnis. Anak urang dagang comro masih kena kalibur. Paling unak satpam. Tahu jadi babu. Kalau tidak otak dengan ilmu yang tinggi, doa turunnya. Jejen lain ahli bisnis, tapi lumayan bisa ngadoa. Karasa kubatur diperhitungkan. Ya mau hayo he dalil teh nasib. Nasib. Ai nasib teh bagian, ai bagian teh skenario, ai skenario teh lahil mahfud. Sombong ente nyebutkeun nasib. Anda mengatakan nasib sama dengan Anda mengatakan aing geus lauhil mahfud. Hareupeun Anda menyebut nasib teh meureun ditampilin mun satri mah. Tamu ka Anda, tong ngomong kitu Ustaz, hareupeun deuk. Nasib ngedul sia mah nu puguh mah. Leresna jangan. Ai geus nanya mah maju menang nyarekan kitu teh. Kumaha euy? Nuhun aja ning tah. Saya mah terus terang sifatnya kos dokter katanya penyakit wah ieu mah geus lain pencetan ieu mah geus cokot ragaji gurutut operasi kaput euy balik harita mah gugurubugan amekeun nyeri jeung segala rupa kanean tepat da urang nyaho penyakitna tungguan sakitu boga cager alhamdulillah nenyo imahna jadi aralus baroga kendaraan kamarekah kadang maneh nelpon abdi geus lah nyaho si lain nuhun lah untuk kieu ulah sok poho ari kakolot didinya teh geus maju ayeuna pira wah kitu wah kamus kitu saya buat apa jadi orang begitu lain pelayan atuh ieu munya aya melayani masih kena kudu meminta kuliah ting tereng tong ting ngok ngok ting tereng tong ting ngok ngok ubar ngamek kayak gitu. Mana si teh mana itu teh mongkeun ka urang. Aki-aki mah kudu kaulaan. Wa hal yanzuruna mayan tadiruna ay kufaru Makkah illa sa'atan tatiyahum badal istimal minas sa'ah ay laisal amru illa antatiyahum bagtatan pujatan. Kanapna mana cuk bagtatan yo? Can kapanggihnya oi baruk naon can kapanggih udah belasan kali disebut hage di dia mah teh disebut beurna maytakuna binari pakoja asyratuha talil lima pajati min habusud auliyatan min haitsu huwa syekhuna fil quri kalau pakoja asyratuha kal illah lil fili li ta'alluq bi anadur asyrati shay mujibun lidari manudaya wal baral kunna natadakaru sa'ah id asyrafa alaina rasulullah sallallahu alaihi wasallam baqala mata tadzakarun kulna natadakul sa'ah qala innaha la taqum hatta tarau qablaha asyra ayati ad-dukhan wa dabah lain-lainnya
Jadi dina bagtah nu sejen anu disebutkeun taun nama ana pernah maca teangan deui we sing resep kunaon ana boga bale di luhur nurutan ajengan Hudri aya 10 kitab nu keur dikeureuh dibaca teh tuh tukang eja tuh maturan buka kitab cet menang sahalaman tutup nambahan ilmu lah asok gitu pengarsa nah lomari we cicing kitab deh pergi pidato mah geus dibawa da hadis nangan 3 siki teh apa keur batur mah ari eta kitab nu loba naon pergi nyingsieunan saya mah di mana datang saya mah cek hate teh nyoh heula kitab AA ai nganjang ka dieu teh nyoh kitab AA kok morek ngonang mah piraku kiai nu kitabna sakitu amplop nangan sakitu kadinya eusina teh surudut tak itu bantuan atuh aing poho kana filsafat istighfar yuk astagfirullahalazim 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 la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin astagfirullahalazim astagfirullah Gusti hapunten abdi sugane nama Gusti boga dolor abdi teh beleguk sieun ngaranna gegewek-wek ka abdi Gusti sugane abdi teh mah robah heg jeung garetol mutolaah kasep keun bae terek ngawuruk keun bae terek pidato oge da tujuanna ge ngala ilmu mah loba keneh keur saha Duh mak paisan tutungkeun urang balikeun mak jelema rek tarutungkeun urang balikeun itu tutung urang teh kitu teh tutung jole si barokokok jelema bodoh ya balikeun jadi aing mah karieu bapak-bapak teh heg bae soal udud mah tong kasinggung heg preheg heg terus heg cek pamajikan teh nyiniran pamajikan benten yeuh hikam nih ye beda tas nagrok naon nyai biasana ge tara kitu lah sok aya teh sok ditumpakan iblis pamajikan teh naon eta naon ya duit mah teu boga kitab bae terus oh dan teu kitab terus nyai mah waktu senang nya Allah tong sok ganeng ka kamar hayu jeung aing lah sia masukan kudu digaleh ku aing dan nu beuki ngomong teh geus der mah cicing surudu geus aduh mungkin seru ya hikam teh ya hek ngan sapoe deui dia aduh da ngonang mah kudu genep bulan maneh ngantrina ngonang urang da hese ngonang urang jelemana mah babari waktuna nu hese entak punten upami anu ngulem kusim kuring tong ka anana mah geus teu katalar jadwal tu aya ajudan manehna leuwih hafal jadwal Kang Ibnu pak nya hayo cu ka maneh ngantri nu ngonang maneh nu ngantri kieu eueuh wae nu ngonang teh ajengan atuh tong dikitukeun da moal bisa dioperasi teh kanyahoan lah penyakitna mah cek pamajikan sabaraha hiji nu ngulem mulut ieu aya 7 30 poe nu ngonangan 7 sedangkan anu rajaban sabaraha ribu masih kabeh ge rajaban sementara sinu alus teu katan dadangan sementara anu biasa-biasa si matupang siang malam tunggu panggilan muncara tukang beca mah kieu gawe sajeng dek ku aing ditapakeun geus dikekejak kieu dek daek sok tanggal 8 cek urang sadiakeun keur dahar pamajikan maneh samingguan canjur maneh cicing di Gunung Gomong naon geunahna mun hayang engok kudu kahanap capek kalau ayeuna mah aya di luhur mang jajan teu leutik di dinya pokona panglompatan kuring ka dinya sigana siga leuweung gunung sabenerna dina impenan mah bangunan 3 lantai
hari nganjang ulah sok nete diuk ini teh kudu tika disuguhan. Lamun maneh nganjang eta kudu tika berkunjung ke makam wali geus disuguhan can disuguhan cece. Ayo ibadah berang puasa penting. Nanti dalam impian kadang-kadang datang. Assalamualaikum waalaikumsalam. Kada tong ngarep-ngarep gitu deh hayo hayo berang penting ada guan impian. Tuh nyada, maneh mah kadinya jorna aing mah apa? Anak ngomong kieu kadinya jigna tewak deui mereka. Ibadah terus. Yasin puluhan balik, ayat kursi 1000 balik. Sholawat cing loba, terus waqiah berang. Sholat duha, sholat hajat, terus ibadah. Istirahat, bangun, ibadah deui. Anak mah kieu judulna ya, jadwal jejen lamun diajar jarah di makom aulia. 1. Urang ti mana ngitungna, urang ti sare mulai tidur jam 8. Beres sholat isya, teu loba amalan geus beres dikirna naon? Sare. Aik di deket makam rek di mana lah pokoknya hes dina akar tong sok ogo-ogo teuing keur tapa mah hes. Jam 1 atau jam 12 bangun jam 12 mandi naon mandi tobat mandi pokoknya ha ayo nu panda teu mau pemajikan kecuali ngimpi ya. Aja ngantong diomongkan ulah sok ngelok tina hal manusiawi. Tersep sama ke jelema anu aapikan sebenarnya lebih jorok bata anu apik. Ya. Setelah itu apa? Salat sunat, tahajud, hajat. Tasbih saya disiangkeun. Naon sababna? Untuk aurad harus panjang waktu. Tuluy ila hadrati ka nabi jeung ka kulawarga. Ini menjawab otak tumpul doa mandul. Kenapa umat Islam miskin? Otak tumpul doa mandul. Ngaduana keresepna batur ngadua amin beunghar manehanana barokoko. Tong analkeun batur ge ngadua teh yang duit teh. Bener teh? Nu musafir muga-muga bapak sing beunghar sia heula gitu. Bere duit sia heula. Sia mah dagang doa we hayu. Anata, mas. Kope rek ijid ge. Dadal ijid ge wani tarung jeung maneh mereka. Ukur tak maneh sagede kumaha. Lamun aya piit ngeuneup pasir, piit nu gecet. Bacikrak ngarawan merak bacikrak. Batur merak dibinti atuh maneh nu modarna heuh. Nah, geus kitu kumaha? Naon tadi teh kanaon? Ila hadrat ka Kangjeng Nabi cing khusyuk. Ari hadarat teh jangan berpemikiran. Nabi, ya urang barang kirim Nabi. Maneh butuh da. Sia mah balangsak aing beunghar. Ta eta tata hadarat gebleg. Hadarat ngaco, hadarat legeg. Cing sopan ila hadratin Nabiul Mustofa jungjunan ya abdi si bodoh si tolo. Si belegug hoyong deheus ka pangersa bade ngutus ruh abdi deheus ka pangersa hadarat teh ieu mah menisigan nabi sangsara kurang dikirim mana lain jang ka pantar nabi wa alihi kulawargi wa ashabihi para sohib nabi wa azwajihi gerha-gerha wa dzurriyyatihi lungsuran-lungsuran al-fatihah beres kitu kasadaya para nabi pangersa para nabi sadaya ieu abdi bade deheus kitu. Lain roh anu keur kokoceakan di gebotan malaikat lain. Komo kokoreakan di neraka lagi can dipake. Kamu harus tahu ya, surga atau neraka sekarang itu ibarat digital. Jadi kamar pakai merek digital. Umpamanya ya kamar nomor sekian. Ieu teh keur Udin umpamana. Teng Udin, si Udinna belegug deui, leungit deui kitu. Ke Udinna bakar deui, naik deui ngaranna kitu. Surga, neraka kitu. Ya, sel nomor sekian untuk si anu, bager mah leungit deui ngaranna. Bisa terus kitu teh ayeuna teh. Digitalnya itu jalan itu. Ari kana komputer Jepang menembedok saya mau percaya.
Karena teknologi Eropa meni modok percaya, teknologi Allah teu percaya, si belek. Anda sudah disiapkan surganya nerakanya. Nganting nu mana nu merek nangke nu pas maot teh. Pas maot pas merek maneh teu dipupus eta calonna. Nu repot pas maot ganti gitu nah. Teu kebagean suul khotimah gitu cuk. Ngaji Qurtubi atuh geura. Boga Qurtubi. Teu diaji na lomari eta lain keur pidato deh. Aing mah. Ini bukan ahli ilmu tapi pendongeng ilmu, pencari makan dari ilmu. Surudut. Surudut teh wae euy. Kana naon teh teh bejaan atuh urang teh. Adorot. Tuluy ka saha ka para sahabat. Sabab sakabeh sahabat Nabi anu jihad fisabilillah ikhlas kabeh ge syuhada. Teu kudu nu maot di makrokah wae. Sanajan teu maot di medan perang. Aya nu pupus teu damang biasa tetap syahid. Syahid akhirat disebutna. Lah bodoh nyebut syahid. Syahid akhirat disebutna. Sayyid Khalid bin Walid diparengkeun pupusna di bumi eta ngadatna. Teu ngeunah seorang pejuang kudu paeh diimah. Ai bade diibakan dibuka teh 80 leuwih urut lukana. Maneh geus luka naon anjeurkeun agama? Yang disebut pasukan Rasul kitu patut. Sagede kumaha tenaga ente nu geus dikaluarkeun keur anjeurkeun agama. Mana arang karanjang lukana mana? Kita mah urang soekan ku sorangan. Memangna Allah belat. Urut tarung. Lain tarung kudu neungelan batur. Da saya gitu kang tarung. Tarung pemikiran, tarung segala rupa. Omongan-omongan eta tadi ke perang wae lid. Pira ku teu kadenge. Ngalawan arus terus diperbaiki. Ngala ilmu mah kilang bara keur batur, keur sorangan ku jajan dibalikeun. Kilang bara keur sorangan keur batur. Da ngala keur sorangan mah 3 lomari teu cukup. Keur batur mah hadis 3 siki ge gulang gaper we eta laku. Komo bisa nyanyi mah ngalagu seserian laku da jelema nu ngadenge ge badut. Ya. Hadarat deui ka saha ka para imam opat. Ka para imam opat payunkeun Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Maliki. Da si Abdul Qadir ge madhab Hambali. Betul apa enggak? Bisa salah anak ngomong. Oh, nya benar. Satu ajan kata ka para sahabat. Tadi nge sahabat kan disebutan anu pokok-pokok. Bade disebut opat mangga, disebut 10 mangga. Kenapa disebut 10 ku pajajian? Sabab mubasysyar bil jannah 10. Abi Bakri wa Umar wa Utsman wa Ali wa Talha wa Sa'di wa Sa'id wa Abdurrahman bin Auf wa Abi Ubaidah bin Bil Jarrah wa Zubair bin Awam. Ajengan ti Surya lagi teh kitu upami bade nu ti Surya ya tong kitu kitu. Gae. Ajengan da guru ana mah loba ceukna ge. Nadika ana make TKN ti Surya ya kitu cara gitu. Tapi lamun ana papanggih jeung nu make nu 10 tara nyaram mangga kitu. Komo lamun salira nganggo ti babakan Ciwaringin. Ge mudah-mudahan satu saat urang ulem pangarsa Syekh Hanan. Kumaha tawasulna? Tawasul Ciwaringin makam. Ila hadrati Sayyidina Abi Bakr ya Aba Bakr. Assalamualaikum. Dihubungi heula. Antal ladzi fil ghar idhum fil ghar. Disebut, "Hai Abu Bakar, anu ngarencangan Rasulullah, nu ngainpakeun hartana kabeh kuat pasea jeung Rasul." Naon paseana? Abu Bakar hayang infak kabeh harta, cek Rasul ulah, beda jeung urang. Nu menta hayang loba urang hayang ngarisa eutik paseana dirinya. Saya pakai silsilah romen, jangan fanatik, pengarsa abah teu nyaram ka anak. Kan ada kelas. Sayyidina Umar, Umar, ya adlal umarin, adlal umariyah. Disebut iraha ngarencangan Rasul, iraha disebut ngaguk-guk jelema mangrebu-rebu karek nyebut can Fatihah.
disebut sahabat opat. Coba perbaikilah dulu teh. Urang mah Fatihah. Fatihah. Pangersa abah ngawidian kitu teh eta mah didikan bijaksana ka jelema nu kararedul. Ku pangersa abah teh diwagalkeun diantep kitu ge da. Pirang-pirang daraeke. Mantak ane nyebut playgroup lain playboy ya, playgroup. Sok salah nyebut teh. Coba hirupkeun tah dikir-dikir. Coba urang dangukeun tawasul batur. Lamun urang sok ngomong-ngomong ngagorengkeun Amerika, ya tawasul Amerika ya. Anu zawiyahna pasantrenna 125 hektar. Jelema nu datang arek wiridan kadinya mereka jet pribadi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Sekedar tabaruk gak apa-apa, tapi nah guru henteu. Ngarah diajar alusna batur tong asa bener sorangan wae hirup. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Innahu huwat tawwabur rahim. Min kulli dhanbi wa ma'siyatin, min kulli ma yukhalifu dinal Islam, min kulli ma yukhalifu syari'ah, min kulli ma yukhalifu tariqa, min kulli ma yukhalifu al-haqiqa, min kulli ma yukhalifu al-azima, min kulli ma yukhalifu al-tarifa, arhamar rahimin. Allahumma ya musammiman asbab, ya mufatti'al abwab, ya muqallibal qulubi wal absar, ya dalilal mutahayyirin, ya ghiyathal mustaghithin. Sebutan Allah, disebutan Allah. Ya hayyu ya Serius, gawena serius teu guguyon. ya dzal jalali wal ikram, wa ufawwidu amri ila Allah. Inna Allaha basirun bil ibad. Ya man la malja minhu illa ilayh, fala تخيب رجاءنا قديم الإحسان. اللهم أحسن إلينا بإحسانك القديم يا الله. رابطة الشريف في تلاوة الله in your heart Tuh, Robito ka guru. and the love of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in your heart and the love of your Sheikh Abdullah Fuad Ad-Dawsi. Robito. Robitokeun sok. Anu murid pangarsa Abah Suryalaya, anu murid Fatihatul Syarif. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir Fatihah sarua urang ge Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tapi fokusnya
keseriusannya nu aya na otak hayang duit wae sih. Ini yang jadi tidak berbobot ini. Udah berkah wae sih. Ini saya ambil contoh aja. Banyak kaset tarekat-tarekat lain banyak saya. Sebagai rois, kolektor saya. Di eta we di oncat helanan. Coba orang diajar yuk. Khotam ti pangersa Abah. Cobi ceng sakali-kali nganggo nagmah. Ajar tong sok geeran aya hareupeun jelema. Ajengan Makmun Puteran contoh ente di Roksi Jakarta khotaman di ayun meni nikmat hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallah keun bae panjang saeutik malah tah terus ya bagus tos eta sok selawatnya sarwa aja kurang ya sallallahu nabiyil ummi wa alihi washabihi wa sallim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad di Amerika doktor kimia mengislamkan 40.000 ahli komputer insinyur ilmuwan Amerika tanpa senjata, tanpa teror. Kudikir. Ayo bangkit Indonesia, bangkit. Torekat lain torekat ceceloyeun. Sesumputan. Agul ku kelompok sorangan. Wasulan teh bergema di urang imah mojok mualim nang ngalehek ini albatta qul huwa Allahu ahad al asasana nyona cik aya wibawa keung Pentagon yang harapan ieu Pentagon pesawat nuklir tuh ilallah la ilallah la ilallah
Kalau Anda ke Mesir, kumpul orang-orang, dosen-dosen, sampai rektor di sebuah tempat, para ilmuwan dari Al-Azhar ke Masjid Husain. datang weh tukang torekat, tukang zikir, kabeh runduk saking agungnya ahli zikir. Lain di Indonesia, ahli ilmu telah legek secara romong, nanyo ahli zikir ngontrol munisiga manor, situ langkehan agung kenesia nuluhur ilmu bari hati tukang poho ka Allah, tibatan batur pedah bodoh tukang inget ke Allah. Ini harus dibalikkan, si jejen jadi wadal, aing jadi wadalnya wadal parepeh di kalangan ahli ilmu nudek diajar dikir antara dia budak diajar dikir nudek berorganisasi sih deh wae jadi wadal kan itu kan dia susuganan bangkit engke ya ilmu ya dikir. Ahli dikir berpenampilan, ahli dikir hormatan batur keeng batur nempo ahli dikir di orang yang dikir tuh awas tak terekat ini sih kan cara ayo tukang poho ke Allah asa jadi emas, tukang dikir dianggap perungu. Ini perjuangan berat dan ini wajib hukumnya saudara. Ulah dikirain telah mengantap dikir dihina, akhirnya anda jadi selamat. Tidak, Allah benci. Gusti atuh ku Gusti welah cabutan nyawana jelema mau aja Gusti aing nyadiakeun pagawean kerja. PWNU Jawa Barat daek sotek ngayakeun manakiban bubuh si ieu nu imam manana. Mal kuat teh cenah ngalawan ajengan jajan. Curang sok atur ke belah mana teh. Akhirnya saya diangkat jadi wakil rois. Hayo Pak. Yuk urang barengan berjuang Pak. Teu cukup perjuangkan Islam sakara pidato, khutbah, ngaji, pidato. Teu cukup. Ya, otak tumpul kita cerdaskan, doa mandul kita tembuskan. Kita mesti dibanding. Di Inggris sama aja begitu. Gak tanggung-tanggung saya Nadim Hakoni. Di mana tempat di Inggris ya? Sok tarekat di mana? Entang tarekat guru maneh wae. Kalau Anda bangga dengan ihwan abdi mah 4 juta teh ngan ukur 2 kabupateneun. Jelema teh 4 juta teh ngan ukur. Sekarang di Indonesia ada 200 juta lebih umat Islam. Potong belum dewasa 100 juta, yang sudah dewasa 100 juta, yang sudah menjadi pengamal zikir bertorekot istiqomah sabaraha juta. Mun dihitung sa Indonesia insya Allah moal leuwih ti 5 juta. 100 juta diambil 5, 95 juta lagi. Siapa yang mau menolong mereka? Dakwah tarekat leuwih tibatan dakwah salat kuduna. Dakwah zikir teh kudu leuwih ti salat, nyebar. Dulur kudu ditata. Mantak sim kuring buka. Kang Haji ti Cianjur, Kang wayahna abdi bantuan. Ayah Yusman, para seniman, para dalang, bantuan urang euy. Da ieu teh kudu merata ieu teh. Mun ana rek jadi tokoh pribadi, tiap nu datang dijieun murid, tiap nu datang diperes duit. Geus saya suruh duit teh nya eta. Kartina mah euy. Kikianan lain heuheur ieu. Kita bangkit. Bangkit yang baik, yang bagus. Sok diaturanan, tiap tanggal salapan, di isuk tika duhur, di jam salapan tika duhur dilatih dakwah. Bada duhur ulang kaji kitab-kitab nu jero. Tapi ka asar ke penting kekarek pengamalan zikir cara tadi. Hegi imam mancing alus di dieu. Coba di dieu mah atulah tong cara di maneh teh Fatihah. Lau hada. Mana daya tarikna? Eleh keneh ku tukang jurus teh tada. Sebarang bunallah ni malabak. Belebak. Mana penampilanana? Coba mencara tadi. Daek diajar ka batu, damung diajar ka batu teh setan. Paham? Siap. Waduh, tinggi isukan hanya datang mal bulan. Sok, entong berpikir, buang jarak, toyul ardi antar pusat mah Suryalaya, di dia mah dapur ilmune.
Pusat nama di TKN pribados mah pangersa apa di dia dapur ilmuna lain rek ngaliwatan surya ya kade paha salah paha istilah ngaliwatan atau mau diangkat saya jadi wakil beliau ai belagu mah saya namanya pan aya sawarehna kualitas eueuh ngaku maneh jadi mursid lah ku sorangan ku mursidan mamang anak ge mursidi teu ngaku mursid di dieu aya we seurina jaja tah Masjid Husein pengamalan nubil. Oke guys datang di torekat saman. Bicara dia datang tuh torekat saman. Ngagulu bari curi. Sujud cinggarwa. Aku rindu ingin melihat ini Turki. Ya dikir ya. Dan sekedar musik. Kamana muihna ka kenca. Teu bisa metakan sieun murah teh ka. Ka dia terus. Allah. Muka pantol langit rek kitu ge hebat. Hayu atuh ucuk kasep bager da Allah teh geus ngadago ti kamar ieu ge. Ceuk Gusti ieu jelema kajebak wae ku surudut gitu. Ada ini saja. Canaya kenal canaya baca. Sok masuk kana hikmah nu saja. Aya manfaat na ieu teh ngaji hikam teh. Tuh tanya. Kan Allah man istagroba ayun kitahullah min syahwati wa yurju. Jadi kieu ulah berpikir pimanaun urang mah ku Allah rek ditarima ibadah teh. Pimanaun perjalanan ruh urang rek nepi ka Gusti Allah. Istagrob itu teh pimanaun teh. Ma abadah betapa jauhnya tong kikituan. Hari itu aya gunung gede eueuh. Aya puncakna eueuh. Lamun ente geus boga niat rek naik ka puncak, ngagidi ge tong loba cetak. Ngagidi, saya 7 kali naik ke puncak gunung gede, turun ka Cianjur. Turun ka Bogor. Ngagidi we. Lamun ti dieu ka ditu jarakna 8 km, salengka teh taruhlah 1 meter 5 lengkah berarti 5.000 meter 1 kilo 5.000 lengkah 1 kilo ngagidi gue ndok pimanaun jauh lu bisa mau tulus betapa hebat hikam ini Pak rumus-rumus berpikir menjawab kemandulan sifat manusia pan lain batur lu gitu teh aneh jeung didinya leuwih rada embung ada kayak leh kumaha mah. Cekolot baheula ngomong. Luluhur suna. Papatah ka incuna. Mun maneh naik ka gunung. Tong minang teuing na nyawa puncak. Sok leuleus. Tong minang teuing na nyawa ka tukang. Sok asa nepi mun maneh naik ka gunung tengleng maneh kudu nyaho puncak tapi kade maneh tong nenyawan teuing puncak tengleng sabab sok lungse karasana tong nenyo teuing ka handap maneh teh sok asa nepi Pepatah Kamjeng dalam Raden Arya Winata Nurita Cipondo. Rek naik ka gunung hayu we nyawan itu. Capek moal nepi kalau kati kusru. Atawa karek dinya baru benteng, karek seperti lu geus nempok handap, gunung geus jauh urang teh nya. Urang di dieu we purak buceng teh we. Timbal teh alhamdulillah nuhun Gusti. Kang teraskeun moal sakieu we ayeuna mah balik deui yuh. Darurung jeung reregan si itu burung ieu edan itu burung ari maneh burung maneh edan mun kitu mungkin ayo hasalik bisa Anda mampu
ulah sok manis Instagram papi manahun jauh teuing ngeureuy kudu pruk ti soledad nangtung deui juralit kana jurang naik deui teu punung teu beli cek gustikeun ku aing diantepan hayang nyaut ka mana tanagana si eta karek we saperti lu kadinya ti kabaru benteng geus jolmaan teh nu mawa tanu ti luhur saha teh euy piwarangan Eyang Surya Kancana umpamana bangsa gaib mawa tanu yo ragedeg sek kaditu capekna mah ngan ukur 2 meter kaditu nama dijemput manis tagroba ayun kita hullah min sahwi pimanaun uing bisa ngalawan syahwat pimanaun uing kaluar tina goplah sarua jeung ngaremehkeun kudrat Allah ente sarua jeung nganggap Allah bedegong Allah teu nyaah ka aing cek Allah aing sebel na ka sia pugu maneh nu ngedeul ayo pimanaun Gusti geus ngadagoan di ditu ngadagoan di ditu di puncak ngiriman tukang tanu ka ditu tukang tanu na geus turun cek Gusti aya can teu acan wae balik deui ngaran geus terdaftar ti dieu geus niat karek niat geus aya di ditu ngan wae itu kumaha itu nu diantosan teh Anda ditunggu oleh Allah lain paeh lain biasa we di dieu kan bae urang sapopoe tukang kuli macul, tukang beca, tukang mulung, pemborong, politikus, pejabat. Sok naon wae kadinya. Di dieu nama ruhna dikaditukeun. Lamun teu paham heula tentang ruh teh nadom nu apa tadi di mana paham nu kieu. Wa kana Allah ala kulli syai'in muqtadira. Beda qadira jeung muqtadira. Qadir mah kawasa, muqtadir anu ngatur aturan. Cek Allah si eta mah 2 meter mah ku yang dijemput si eta mah kudu 100 meter heula. Heukeun bae kumaha anjeunna we. Cara inung ka anak diajar leumpang teh. Ayo nak anak. Anakku, anak sayang, gitu. Tak urang teh budak kitu teh urang teh blon teh. Urang teh nyawa salat maksakeun cek Gusti keun antepan. Di mana lempang nasi eta kek paling dijemput cing percaya murid murad disebutna murid nu ngarayap murad anu nepi sairin nu ngarayap wasilin anu nepi dijaremput kitu ku Allah murid murad sairin rohilin sarua lain sairin ngalah duit di jalan keur masjid lain teu mah sairin nyair duit eta pelanggaran teh tong kitu-kitu deui ngerakeun. Aduh, itu jelema dia di Malaysia. Pak Kiai, hairan lah saya. Apa tuan? Itu cari ikan di Lebuh Raya. Dengan lauk di jalan raya. Jut. Rubama, ayo. Rubama warodati dzulamu alaika. Rubama warodati dzulamu. Hai terus, gancangan. Alaika liyu'arrifaka qadra man nabihi alaika. Liyu'arrifaka qadra manallahi bihi qadra ma manallahu bihi alaika rubama ridulumu alaika terkadang maneh masuk kana wilayah kegelapan untuk apa Allah memasukkan kepada kegelapan tidak terang benderang liyu'arrifa qadra ma manallahu supaya bisa ngukur geus ti ka mana maneh ngalengkah. Saya sering di Indonesia, di Malaysia, di Singapura, dimanapun ditanya oleh ikhwan zikir dari tarekat manapun. Pak Jajan mah mun ka Singapura ku ikhwan Suryalaya, ku ikhwan Kholidiyah, ku ikhwan mana-mana. Ngariung kabeh ngarariung. Ada Pak Zeni, kita dengarlah. Mun ngahaja nyieun forum disebutna forum seminar. Punten. Insyaallah mahal kene anak lah daripada lalajo monyet. $20 karcisna. 2000 nu hadir pededet teu kabagean. Hayang ngadengikeun obrolan nu kieu teh, pan itu obrolan penting nu kitu. Mencerahkan pemikiran sabaraha ratus tahun kaku berpikir. Kita cerahkan di mana-mana. Batur nyadiakeun hotelna, nyadiakeun naonna keur anak. Nyadiakeun pesawat jeung sagala rupana. Anda nyadiakeun ceuli jeung beuteung heula. Saya bisa diakeun. Balik contoh ya inung ka anak naon cenah budakna diajar leumpang
Empopotekakan. Diantepan ku inungna. Sanggeus kate nyona capek. Dirawo di pangku. Pak Kiai, saya mau bertanya, cepanana. Kenapa saya belajar zikir ini hampa lah? Sok aya gitu kan. Da anak sok ngarasakeun lieu. Itu zikir teh asa kakalayangan teu pararuguh kitu teh kumaha ieu teh? Sak kosong. Saeuweuh. Teh kumaha ieu teh saeuweuhan kumaha ieu teh? Ari kitu teh kamajuan. Zikir mah. Lain kudu mantep wae. Oh, ini sedih. Gak sekali-kali Anda diasupkan karena tulam, karena kehampaan. Kosongan. Ari kekosongan teh kieu. Udah contohan. Ieu budak. Budak dituna. Ku inungna. Jarak 3 meter. Bu, tuh. Cek inungna. Nak jalan. Nah. Geus ngadeuketan ka dieu, inungna ini teh. Ayeuna maju teh kahampa teh. Mun lain nu berpengalaman mau bisa ngomong kieu moal. Lain sombong. Kadang urang disararanggeuk dikir teh. Ongkoh wakil talkin tapi pangsudina dikir heuh. Biasa. Tong aneh tong heran tara mantep salilana henteu Kang. Cek mah meureun anak teh istiqomah pedut Kang henteu Kang. Loba ngagurubukna yang bangkit deui. Nyata kitu hampa. Tidak sahampa ngajauhan ngahaja lain Allah ajauhan lain. Salah paham dewe mana mah. Dasar surudut. Itu magnet Allah. Siapapun terbuka. Wahai para seniman, lihat Bimbo. Ai Bimbo teh murid Ki Cacu. Ari Ki Cacu teh di antara muridna teh nu terakhir teh geus nyaho can murid terakhir Ki Cacu. Menjelang pupus. Si Jejen. Lain nyanak tarekat ti Ki Cacu henteu. Tarekat mah kuring ti pengarsa Abah. Ngan ilmu kasunaan ti Ki Cacu. Datang ka dinya, "Ki abdi." Nya. Bodoh abdi teh Ki. Syukur ngaku mah euy. Mana Ki leungeun teh sok kana sirah wingkeun. Ai maneh cenah. Ki mana Semar teh? Oh, nanyakeun ti si manuk kitu. Mana? Tuh turunkeun. Heuh tah ieu nyabak nya Ki nya. Geus. Ki we rek balik ke jeung wae. Sakitu we pupus nya teh musilil. Ngawariskeun ilmu. Sok aya nu didagoan ke, nu dagoan saha nu wariskeun. Ya. Duh hayu he pada urang kiai mung wawuh jeung nu kitu. Di nu kitu ngabubruk ka ma'rifatan. Terus kapaham ya? Abdi wacana asa minang kosong itu na we ngajauhan. Susul terus susul. Kayak mangih deui mantap, les deui kosong. Kadang-kadang urang teh kedul. Kedul banget kedul. Keun. Kayak maju deui kitu. Diajar nu kieu mah ulah yang sok istiqomah. Ngeureuyeuh. Ngan ulah lilating we mun libur heuh. Sapo ge geus ulah. Ulah aya libur ya sebenarnya. Nya ulah aya libur. Nya ulah banget ting ulah ngahaja gitu. Rek istirahat lah ngamalkeun dikir teh. Pre heula arek ka mana? Arek ngacapruk heula ye dorakah heula cing loba supaya loba bersihaneun. Tama jendik. Ya. Malam ya'rif qadron ni'ami biwijdaniha arrafaha biwujudi fuqdaniha. Hei. Ari jalema alus nu syukur, alus nu teu syukur. Ari modalna syukur naon? Sadar kana ayana nikmat. Omong kosong, najan ngomong syukur. Lagu syukur teh naon teh? Bor ya eta mah ngawih tah mah. Can puguh syukur kan judulna syukur, alus lah daripada eueuh mah. Moal bisa syukur mun teu sadar kana nikmat. Naon cenah? Ana rek nanya ka didinya, sok rajin poho kana nikmat. Lamun urang keur poho kana nikmat ku Allah, mending diingetkan, mending diingetan, mending diantep. Mending diingetan. Cak ya ngomong. Cak kuli cak.
ngomongna ulah rek ngacak. Balikan deui. Urang teh kudu da moal bisa syukur mun teu naon mah. Sok rajeun poho kana nikmat. Lai keur poho mending diingetkeun, mending diantepan. Hayang diingetkeun. Tah. Ai diingetkeun teh dileungitkeun nikmatna. Urang ngeunah boga panon, da dinyeri panonkeun ku Allah, tah eta teh ngingetan, euy genahnya cager teh. Kitu. Ari leumpang genah rata, genah gijleg. Genah rata, cing pang nempokeun ieu, rata gijleg. Rata da ieu diangkatkeun sabeula. Ayeuna asli jejen. Tuh. Rata gijleg. Nikmatna rata teh mun geus kieu. Ajengan jejen teh cacat, saya teh cacat. Sabab tabrakan. Tapi saya teh nyeri hate, naon sababna? Tabrakan keur neangan lampu, keur nu ngaji kieu. Eueuh titaheun ku sorangan make motor ciut ka kota, jeger tabrakan, genep bulan ngagoler. Keun bae teu nanaon. Ngahibur diri kuring, batur mah yang jadi lurah teh kudu dipilih. Anu teh kungsi pemilihan lurah teh ka ayeuna luhur sabeula. Ngahibur diri tah. Naon deui hikmatna? Prek kana main bola. Sabab ana maniak bola. Lamun anak tebun teu dikieukeun, ti ka ayeuna mah nyok bola. Da geus maniak bola tadi. Tak kitu tah aya wae alhamdulillah. Kaharti euy. Jadi lamun hayang nyaho diingetkeun ku Allah, sok dileungitkeun heula. Aya nu dileungitkeun sementara. Nu repot mah lepasan euy. Ngeunah euy boga nyawa, coba urang cabut heula. Teu balik deui. Teh nyok amun teh ngaji hikam malam ya'rif qadroni biwujdaniha sanut hese wae sagede kumaha nikmati Allah sok kanyahoan mun eueuh. Jam keur aya kadang-kadang berat keheul. Tuh nawe teu dibawa ningang teh anu ngabeja jam sabaraha ayeuna. Aduh jam sabaraha atunya kieu tadi eueuh teh tuh. Komo iman. Komo Quran. Komo Rasul, komo kiai, komo guru. Keur aya kuring ayeuna teu pati karasa nikmatna. Cok ge geus paeh. Jungkir balik maneh neangan. Waduh, kemana neangan. Mantak ku barudak dirarekam. Hek tulis cu, jian buku ka dieu. Lain rek dagang buku. Kira-kira ieu omongan para renting. Ya. Sok atuh. Malah diri tepi ka kieu teh da teu mah 40 tahun. Serius teh. Serius teu loba lengleng. Terus dikucek ka mana-mana. Minangka ayeuna teh kuring teh lamun cara khazanah mah mapan gitu. Khazanah mah artina pemikiran kuring geus diterima ku semua pihak. Ku pemerintahan, ku TNI, ku Polri, ku seniman, ku ulama ge ulama NU, ulama Muhammadiyah, ulama Persis dan lain-lain. Geus diterima ku sararea. Eta naon teh gerakan nasional pengamalan ajaran Islam khususnya rukun Islam secara nu paling nikmat ditampi ku para masyayikh ustaz. Enggak mudah, Pak. Untuk diterima oleh Buntet enggak mudah, pesantren Buntet. Untuk diterima oleh Babakan Ciwaringin enggak mudah, Pak. Enggak mudah. Mungkin dari 10.000 ulama cuma satu diterima. Ayak-ayak beasna lain lumayan. Lanjut. La tudhishka waridatun ni'ami anil qiyami bihuquqi syukrika fa inna dzalika mimma yuhittu min wujudi qadrika. Naon tudhish teh? Bunga. Ulah bunga maneh ku pedah datang limpahan nikmat. Tina ngalaksanakeun tugas-tugas hak syukur maneh. Naon sababna? Narika maneh bungah teuing ku ngalimpahna mimma yuhittu min wujudi qadrika, sok nurunkeun makom. Jigrah we jigrah. Aya keke. Aya bunga mulang tarima gitu. Aya bunga dalam arti operating gitu. Bungahna bunga tapi lain kana mulang tarima. Ini adalah salah satu penurunan citra. Lanjutkan, hiji deui lah. Tamakkunu halawatil hawa minal qalbi huwa da'ul idoli
bisi hayang neangan penyakit anu paling kronis dina kolbu jelema adalah naon? Resep kaenakan ngikuti hawa nafsu. Lamun hiji pagawean anu teu akur jeung agama teh kalakah da ana mah geus biasa kumaha atuh. Teu jadi mun teu teh tiasa we abdi mah. Lin kitu euy. Geuning maneh salat paneuri jadi aya abdi mah tos biasa janten. Ya nyata belagu kayak gitu. Tamakkunu halawatil hawa. Tetep rengkenek keamisan, keenakan mengikuti hawa nafsu minal kolbi huwa daul mudol, penyakit kronis, penyakit anu paling hese diubaran. Wallahu alam. Allahumma sholli ala nabiyil